Ku bismillah di kawitan, alhamdulillah wekasan, rahmat salam kajungjunan, ka nabi akhiru zaman, ka nabi akhiru zaman. Ayeuna teh rek pemilu, loba jalma nu katipu, ku duit 100 ribu jeung kalender tahun baru, jeung kalender tahun baru. Masyarakat didatangan supaya menang dukungan, aya nu mere bantuan, aya nu ngan sasalaman, aya nu ngan sasalaman. Baligo merajalela dipasang di mana-mana, sisi jalan utamana, sangkan jelas katingalna, sangkan jelas katingalna. Tim sukses merajalela, sin alabring ka mana-mana, ngenalkan calon-calona, pede na ka bina-bina, pede na ka bina-bina. Unggal calon enggeus pasti, sakabehna obral janji, datang ka para kiai, minta doa rejeng widi, minta doa rejeng widi. Tapi di zaman ayeuna geus paling terjelemana, duit namah ditarima, milihna teuing kasaha, milihna teuing kasaha. Ieu pesan pikeun calon, lamun bener arek nyalon, entong sok nganggap bolon, jalma henteu kabeh bolon, jalma henteu kabeh bolon. Pek niatan anu hade, jeung modalna anu gede, lamun arek barang bere, kade kudu singgarede, kade kudu singgarede. Entong loba teuing janji, mending anu enggeus pasti, masyarakat enggeus ngerti, moal bisa ditipu deui, moal bisa ditipu deui. Lobakeun silaturahmi, rejeung ngadoa ka Gusti, teu meunang tong sakit hati, bantuan tong dicokot deui, bantuan tong dicokot deui. Mun menang kudu syukuran, kade ulah sok pohoan, amanat rakyat gawean, kade kagoda ku setan, kade kagoda ku setan. Ieu pesan keur tim sukses, ngararomong masing eces, pagawean masing beres, lamun eleh ulah stres, lamun eleh ulah stres.
masyarakat gesarua, heguairek pun tapenta, tapi tinggalian hela, lamun arek dicolokna, lamun arek dicolokna. Kade ula parasea, jeng nu beda pilihana, komo bari jeng tatangga, eueuh ka manfaatanana, eueuh ka manfaatanana. Hayu urang ngadarua ka Gusti Allah Ta'ala, pemilu tahun ayeuna repeh rapi aman sentosa, repeh rapi aman sentosa.